Guys. Huh, dasar budak emer. Naon di bi? Eta mah geus bolos deui we sakola. Yang dibejakeun ka mamah maneh. Please atuh bi, ulah bi. Arek ieu bejakeun ieu. Ulah bi. Atuh Jai kumaha dengan bolos wae. Cita-cita beh yang jadi anak sukses pegawaian bolos wae hayo. Ulah bejakeun atuh bi, santai we kalem geura. Aja mandi ge geus make sabun colek ekonomi. Dahar ge jeung mie sukses. Santai we bibi mah. Masa depan aja mah pokona mah ekonomi sukses bi. Santai-santai beungeut sia hurung. Balik Jai hayo ya. Au au. Aduh iya. Bi. Man. Bi. Ya aja tadi geus di mana deh? Ulin panas-panas kieu. Aja tas belanja mang di aku si mama. Meuli Sunlight ka Indo April. Oh, boh di ditah unai. Lain eueuh mang, pan panas-panas kieu mah enakeun balanja ka ditu. Tiis aja ge tadi gogoleran heula di ditu. Gogoleran aja di Indo April. Nya. Dak umur akhirnya. Parah. Tak aja era mang geura diseungseurikeun ku kasirna. Nya nya atuh Jai. Moal teu diseungseurikeun batur mah saha atuh nu daek gogoleran di supermarket. Lain eta mang. Kan aja teh eta meuli Sunlight nya. Tadina bungkusna teh bacaan buka di sini. Oh, terus? Aja teh bebeja we ka kasirna. Nging dibuka di dieu we dan nu gegerohna ge mamah kewe dibukana di bumi. Eta aja diseungseurikeun geura. Era lo babatur mang. Lain cenah Brad, aya nu gelo. Di Padang Masa teh moal dihisab cenah nya Brad. Oh, terus minat maneh jadi nu gelo? Moal sigana mah. Hoream kudu leulempanganana Brad. Coba kepanasan, mun panas, hujanan. Coba bu geligir masalahna mah teu make baju, era meureunan. Ya, mun mung era mah make helm atuh. Make helm. Sok, cobaan. Nyelur. Minat jadi nu burung sih. Parah, cek aing si gajual mah parah. Ih. Jul, urang mah Herman ka maneh? Nah, Herman kumaha dih? Yang gering-gering. Model jelema sehat tah geringnya. Atuh nya kali-kali mah gering we, karunya kolot maneh tuh nyeteran BPJS tambuh teu dipake. Terus urang kudu geringnya? Nya. Bawa ebah. Set kok. Kuat kamuruku sunu eta lamai bi. Nyungcung. Ieu bujur tututnya. Bi aing. Gandeng geura a ieu lah. Kunaon dih? Keur pararusing ieu teh. Pararusing? Heeh. Pararusing kunaon? Sok ngobrol. Parusing ku ujian hirup geuning. Nontak bunak kana sirah. Lain juga sakola wae atau ujian sagala. Leuheung ai sakola mah ujian kanjat niron. Ai hirup mak niron ka saha geura hese. Tapi heueuh ya. Ka saha atuh nirona euy. Ya. Tong make jeung di pikiran lah cek urang mah. Nya. Darek niron ge niron ka saha. Da ka tatangge ge sarua. Nya, baroga ujianna masing-masing. Geus we kieu bibi malah cek urang mah. Mending ngitung kancing we. Hitung kancing. Lamun teu sangsing song. Sangsing song mana nu eusi, mana nu kosong. Beres. Heuh atuh nya lah. Pikiran-pikiran teuing mah behna we. Tah, eta kitu. Mantap. Lain naon bisi ngunculungkeun maneh nya guys. Antar abang yuk. Ka mana mang? Neangan cai. Jang ambih aya nu nagih lieureun neangan imah amang yuk. Mending meuli imah deui mang, jadi lieureun nu nagihna. Mantap boga duit, nyasat boga duit mah dibayaran nu nagihna ge. Aya imah mah lurah mang, hareupeun sakola ajay. Imah saha? Imah umang. Jadi engke amang mun aya nu nagih tinggal ningkrup. Terus kayak mun aya nu nagihna di? Hah? Nya wayahna amang bijil. Budak eumeur. Amang ge.